Oh sok teteh. Usalaki eueuh teh duha. Eta atuh. Berapa orang yang melaksanakan sholat duha heula nu memeh ka dieu? Boro-boro. Atuh pamajikan teh duha atuh salaki atuh nu duhanya. Udud deui udud. Ngopi kupu-kupu kupu-kupu. Cap oplet. Opi terus. Tukang son dengekeun tukang son sih. Kameramen. Duha. Waduh waduh. Bo. Fa'anzilhu wa in kana fil ardi. Kalau memang rezeki dalam bumi keluar. Wih, tas salaki keur macul belut keluar. Aduh, dalam bumi keluar. Nu sok duha, nu tara duha orai.